Ya teh Kampung Legok Gombong Desa Desa Citeguh. Citeguh. Oh, Desa Citeguh. Tasik keneh. Oh. Walah, lega Tasik. Lega pisan tasik asli Tasik. Yuswa abah tah sabar tahun? 102. 100 kirang 2. Masya Allah. Abah mah asli di dieu gitu di kampung. Ya teh upami dicandak teh langsung ku bandar gitu pesenan teh. Ya, abdi mah teu melalui bandar. Oh, langsung ku nyalira gitu. Waduh, di sini itu airnya sangat jernih sekali dan kebetulan di pinggir jalan ini tuh airnya, wah tuh bening banget ya. Halo sahabat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali ya. Kebetulan di pagi hari ini kita akan menuju ke sebuah kampung, yaitu Kampung Lebak Gombong ya. Di mana kampung ini berada di perbukitan di bawah sana sahabat ya. Dan di bawah sana itu hanya ada beberapa rumah sahabat ya. Jadi ini Kampung Legok Gombong, kita ke sana sahabat. Rausun kene ibunya di dieu mah. Bumina ancal-ancalan. Alamna masih kene endahnya bunya. Ieu teh Kampung Legok Gombong. Oh. Kampung patoknya. Daerahna daerah patok. Oh. Oh, ieu teh nu ngababakan teh ngawitan teh. Oh, mohon. Tos parupus. Nah, jadi Baraya ini kalau pagi-pagi begini mau beraktivitas untuk ke sawah. Nah, ke sawah. Jadi kita coba ke sana ya. Oh, ibu mah kapal di mana kak Serang teh? Oh, nu itu. Oh, mohon. Oh, mohon. Oh, mak matas. Ai abah pali mana pali dia? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abah nyangkeun silaturahmina. Nuju naon abah teh?
Mojan. Nuju Moyan. Masyaallah. Yuswa abah tuh sabar tahun? 102. 100 kirang 2. Masyaallah. Abah mah asli di dieu gitu ti kapungkur teh. Di dieu. Di dieu. Sareng mah di dieu ngababakan teh abah ngawitan di dieu teh. Sanes. Oh, aya deui sepuh abah deui. Aya. Anu ngawitan di dieu mah. Ngali kayaknya kasuka sawi. Oh, abah mah ayeuna teh betah di dieu we. Oh, dupi ieu teh musola. Oh, mohon. Pi teh di dieu teh mung sakieu bumina teh 5 atawa napi 4. 4 bumi. Oh, 4 bumi di dieu teh. Oh, janten kana naon lumpatna teh panyawatna teh? Sok aya kram. Nyeri. Oh, nyeri. Oh, sorop kejepit. Tapi kawit mah teu geus teu naon gitu. Rupina mah tina angkat berat gitu. Oh, mun kawitna tina padamelan mah nya. Laras-laras. Uhun. Kamari Senin, Senin Payun. Kada kontrol deui. Oh. Jadi ieu mah pada melan mah ya anu teu biasa di pidamel kitu. Di damelan di keureuyeuh kitu nya. Oh, mohon laras-laras. Kada ayeuna ngadamel awi ti kebon kitu biasa ah miwarang we. Oh, janten upami nebang awina mah sok miwarang deui muruhkeun. Miwarang we. Mohon. Janten aang mah tos di dieu we pekat nunektekan kieu kitu. Proses nukil mah da ayu salah sama irit gitu. Mohon. Ya teh upami dicandak teh langsung ku bandar gitu pesenan teh. Ya abdi mah teu melalui bandar. Oh, langsung ku nyalira gitu. Ya kanu periogi langsung. Mohon, gitu. Oh mohon. Upami aya nu periogi anu bade hajatan tepangan. Oh, mohon laras. Dari kampung Palidema masih kene berguna pipiti teh nya. Mohon, teu pengen bahan ieu. Mohon bahan pabrik. Oh, jantan alami keneh we nya ieu mah. Masyaallah, alhamdulillah. Nah, jadi baraya bahannya seperti yang kita lihat ini dari anyaman bambu. Ya, kalau istilah Sunda mah pipiti. Nah, namun bahasa modernnya sekarang mah udah menjadi besek namanya. Namun tetap juga di kampung juga ada yang namanya besek. Cuman kalau besek itu agak sedikit besar dari pipiti ya. Jadi dari perbedaan anyamannya mungkin ya. Kalau pipiti standar, kalau besek agak gede sedikit. Ada juga yang bilang pipiti sama besek itu aja. Kalau besek pada tinggi kita berbahasa rada jangkung. Rada jangkungnya Kang ya. Besek mah rada jangkung. Saluhureun pipiti saalit. Mun kadang-kadang abis sok ningal saperti di daerah Pali ditu ningal teh anu aya sokoan handapna teh geuning di pasihan deui awi.
kok deui sami tapi aya awian geuning di selang opat sapertos karambak baheula mah. Besek angernya besek. Oh. Nah, jadi ini baraya ya, kampung Legok Gombong seperti ini. Dan ini katanya satu rumah ini kosong baraya. Ya, kita lanjut ke atas sana. Jadi jalannya seperti ini.